Ente bulan puasa yang hayang nyatu. Ji 2 3 4 lah. Kalah larang kieu ieu daster. Alus teh sapatu. Hah? Hayang nyatu. What? Cik atuh teh. Eling ente bulan puasa yang hayang nyatu ngomong teh kasar. Sapatu, sapatu. Sapatu. Heeh. Alus eta teh Adidas naon teh? Adidas Samba. Nya teh ni asa hampa teh teu baroga duit. What? Sugan atuh aya 100. Leuh, kalah curhat. Nah, nu ngaruat. Si teteh rek ngaruat. Saha nu rek dikorbankeun? Lila-lila urang dia batin da. Naon hayang lauk patin? Duh kata apa tuh teh tuh di warung meureun lauk patin mah. Nya, kumaha Mang Kuda gue. Oke. Nya, tuh di warung lauk patin. Lieur, lieur. Ah, poho deui saberiji deui ngitung teh.